hadis dhaif fil isnadi dina isnad wal matni jeung dina matana. Wa hukmuhu jeung ari hukumna hadis dhaif annahu eta sanyana hadis dhaif yu'malu eta diamalkeun ieu hadis dhaif bima kana perkara lam yastadda anun teu banget naon dofu kadoibanana bisarti ayan dari jakalawan syarat yen kaasup itu hadis dhaif tahta aslin dihandapeun asal makmulin anu bisa diamalkeun bihi kalawan itu asal wa ayatakida jeung yen nekadkeun wa ayatakida jeung yen nekadkeun ingdal amali dina nalika ngamalkeun bihi kalawan hadis dhaif al ihtiyato kana ihtiyat hati-hati wala yalzamu jeung teu mesti jeung teu lazim min fil hadis tina dhaifna hadis dina lemahna hadis ingda ahli hazal fanni munggu ahli ieu pan alla yakuna kana yen teu kabuktian itu hadis sahihan eta sahih au hasanan atawa hasan fil waqi'i dina buktina kama seperti perkara annahu sanyana hadis dhaif la yalzamu etan teu lazim ieu hadis dhaif min sihati tina sahna itu hadis sahihna itu hadis dhaif au husnihi atawa hasanna itu hadis dhaif indahu munggu ulama muhaddisin ayyakuna yen kabuktian itu hadis fil waqi'i dina tumiba dina buktina kadzalika eta seperti min sihati li jawazil khoto'i kana wenang we salah wa nisyan au nisyan atawa poho alal adli kajalma anu adil wasidki jeung jujur atau benar ala wirihi kalian nah itu adil. Al hadisul mutawatir ari eta hadis mutawatir wa ari hadis mutawatir kismani eta kabagi dua. Al awal wari nu kahiji ma nyaeta hadis lahu eta tetep kana itu ma tabaqatun wahidatun ari tingkatan anu sahiji wa huwa jeung ari tabaqatun wahidatun ma nyaeta hadis rawa nu ngariwayatkeun hukana itu hadis sahajamun golongan mayoritas tamna'u anu nyegah naon al adatu adat ittifaqohum kana sepakatna itu ulama-ulama alal kazibi kana bohong wa huwa jeung ari itu mimma eta tina perkara yudroku anu dipanggihan ieu bil hisi kalawan panca indra asani ari nu kaduana ma nya eta hadis lahu eta tetep kana itu ma aksaru eta leuwih loba min wahidatin tinimbang sahiji anu ngariwayatkeun wa huwa ari itu malau aksaru temanya eta hadis rawa anu ngariwayatkeun kana itu ma minal ibtidai mimiti sanad ilal intihi nepi ka tungtung sanad saha jamun golongan-golongan anjam inti golongan-golongan tamnau anu nyegah naon al adatu adat ittifaqohum kana sepakatna itu jalma-jalma alal kadzibi kana bohong wa huwa jeung ari itu mimma eta tina perkara yudroku anu dipanggihan ieu ma bil hissi aidon deui kalawan panca indra deui summa huwa saterusna wari itu hadis mutawatir bikismaihi kalawan dua bagianana itu hadis mutawatir mufidun eta medahkeun lil ilmi daruri kana ilmu daruri la nazorin teu kana ilmu nazori wa ghairu masurin jeung teu aya karingkeus fi adadin muayyanin tina adad dina bilangan muayyanin anu ditangtukeun wa maqbulun jeung anu ditarima li adami tawaqqufil istidlali karena nganunggukeun ngalap dalil bihi kalawan itu mutawatir alal basi kana ngabahasan ahwali ruwatihi tina pirang-pirang tingkah anu ngariwayatkeunana mutawatir wa maujudun jeung maujud jeung aya wujudu kasiratin dina aya anu loba
Khilapan halna nyulayaan liman kajalma mana anu nyegah ieu man wujudahu kana ayana itu mutawatir. Au qala tawang ngucap ieu man binadrotihi kalawan langkahna itu hadis mutawatir. Wa huwa jeung ari itu hadis mutawatir lafzun eta aya hadis mutawatir lafzi. Ini tafaqo lamun sepakat naon saha ruwatuhu anu ngariwayatkeun ana itu hadis mutawatir fil lafzihi dina lafadna hadis wa manahu jeung manana hadis ka hadis iman kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Man sajalma kazaba anu ngabohongkeun ieu man alayya ka kaula muta'ammidan halna ngahaja-haja falyatabawa maka cawis-cawis nyiapkeun dirina ieu si man maq'adahu kana tempat diukna si man minan nari tina neraka. Wa manawiyun jeung aya deui hadis mutawatir manawi. Ini talaku lamun beda narima beda ieu sirwat atau ahli anu ngariwayatkeun fihi ma dina itu lafzun wa maknan. Ma wujudi maknan sarta ayana makna kulliyin anu umum. Kahadisi seperti hadis Nabi Rabbul Yadaini. Rabbul Yadaini ngangkatkeun dua panangan fi du'ai dina waktu ngadoa. Iz karena ruya diriwayatkeun fi dina itu masa saha naon mi'atu hadisin 100 hadis fi qodoya muhtalifatin dina qodiyah dina pirang-pirang qodiyah anu beda-beda. Kullu qodiyatin ari tiap-tiap qodiyah minha dina itu qodoya lam tatawatar eta henteu mutawatir. Lakina tetapina al-qadrul mustarok kadar anu nyarupaan kadar anu ngabarengan atau titik persamaan piha dina itu mi'atu hadisin wa huwa ari itu ma ar-rafu nya eta ngangkatkeun ingda du'ai dina nalika ngadoa. Qad tawatara teman-teman geus tawatir itu rafu ingda du'a bi i'tibaril majmu'i kalawan ngaitibar cara anu dikumpulkeun. Al hadisul masyhur ari eta hadis masyhur wari hadis masyhur manya eta hadis rawa anu ngariwayatkeun kana itu masaha salah satu tilu rawi anu ngariwayatkeun ayat tilu orang fa aksaru atawa leuwih loba walau fi tabaqatin wahidatin sanajan ayana dina tabaqo anu kahiji tingkatan anu kahiji walam yasil jeung teu tepung itu hadis darajat tawaturi kana darajat mutawatir. Oyat qasimu jeung narima kabagi itu hadis ila qismaini kana dua. Al awalu al masyhurul mutlaq kahiji eta hadis masyhur mutlaq. Wa huwa ari hadis masyhur mutlaq wa huwa ma eta hadis kana nu bukti naon masyhuron kana anu bukti itu ma masyhuron eta anu masyhur bainal muhaddisin di antara kalangan ahli hadis wa ghairihim jeung liana ahli hadis. Nau qouli ta'ala nau qouli sallallahu alaihi wasallam. Contona dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Pastina ari pirang-pirang pagawean binniyati eta kudu make niat. Asani ari nu kaduana al masyhurul muqayyadu eta hadis masyhur muqayyad anu dikaidan. Wa huwa ari masyhur muqayyad mamanya eta hadis kana anu bukti itu hadis masyhuron eta anu masyhur bainal muhaddisina faqat di antara ahli hadis unggul. Ka hadis Anas seperti hadis Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qonata eta kunut Kanjeng Nabi sahron dina sabulan ba'da ruku sabada ruku yad'u ngadoa Kanjeng Nabi ala ra'lin wa zakwana kana kabilah ra'lin wa zakwan jeung zakwan wa amal hadisul mustafidu jeung anapun ari hadis mustafid jeung anapun ari hadis mustafid kifakila maka dibasakeun huwa ari ngaran hadis mustafid teh al masyhuru nyaeta hadis masyhur wakila jeung dibasakeun deui mama nyaeta hadis rawa anu ngariwayatkeun hukana itu masaha salah satu tilu urang
wa aksaru atawa leuwih loba fi jami tabaqati dina sakabe pirang-pirang tingkatan. Al hadisul aziz wari eta hadis aziz wari ngaran hadis aziz mama nyaeta hadis rawa nu ngariwayatkeun kana itu mana saha isnani pakot dua orang unggul walau bi martabatin wahidatin sanajan aya dina tingkatan anu kahiji. Misaluhu ari contona itu hadis aziz nyaeta hadis rawa nu ngariwayatkeun kana itu hadis saha Syekhoni Imam Bukhari Muslim. An Anas katampiti Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul la yu'minu ahadukum hatta akuna habailahi min walidi wa waladihi wan nasi ajmain. La yu'minu teu sampurna imanna saha ahadukum salah seja ranjeun kabeh hatta akuna sehingga bukti itu si mukmin ahad ya ahabba eta leumi ka cinta ilahi kasihad min walidihi tinimang bapana itu si ahad wa waladihi jeung andakna si ahad wa nasi jeung kajalma-jalma ajmaina tegasna mah sakabehna. Rawa geus ngariwayatkeun hukana itu hadis an Anas katampiti Anas saha Qatadah Abu Qatadah wa Abdul Aziz bin Suhaib. Warawa jeung ngariwayatkeun hukana itu hadis an Qatadah ti Qatadah sa Sumbah wa Sa'id Sumbah jeung Sa'id. Warawa jeung ngariwayatkeun hukana itu hadis an Abdul Aziz katampiti Abdul Aziz saha Ismail bin Ulayy wa Abdul Waris jeung Abdul Waris. Warawa jeung geus ngariwayatkeun hukana itu hadis an kulli tina hiji-hijina saha jamaatun golongan-golongan. Al hadisul gharib bener. Mang Hasan itu Mang Hasan. Aya. Aya keneh eta Mang Fahmi pasikeun ka anu itu, anu lain, anu ageng. Santri ageng bisi hayangin. Anu teu kabagian mah fotokopi saja ya. Kunaon dikitukeun ngarah teu nundutan, ngarah ngarti. Diskemakan seperti itu biar ngerti. Ini sisanya ada lagi siapa? Ini bagian yang kedua Nang Fahmi. Ini pelajarannya yang keduanya. Ya beda deh, beda lagi ini. Bisa yang kene yang Fahmi sok. Bismillahirrahmanirrahim. Beres roes ngejelaskeun tentang hadis sahih jeung hadis hasan. Nu mana eta tingkatanana aya sahih li zati, hasan li zati, sahih li ghairi, hasan li ghairi. Ayeuna di luar sahih dan hasan aya nu disebutkeun hadis dhaif. Apa sih yang disebut dengan hadis dhaif? Hadis dhaif itu adalah ma faqada syarton au aksara min syurutil qabul. Jadi yang dinamakan hadis dhaif itu adalah hadis yang kehilangan satu syarat au aksara atau lebih dari beberapa syarat-syarat hadis sahih dan hadis hasan. Karena kalau hadis sahih dan hadis hasan itu sudah pasti syurutil qabul. Hadisnya pasti diterima. Jadi yang disebut dengan hadis dhaif adalah hadis yang kosong atau hilang satu syarat atau beberapa syarat yang bisa diterimanya itu hadis. Bukan berarti hadis tersebut tidak bisa dipakai, tetapi hadis itu kehilangan syarat, kehilangan beberapa syarat, mau satu syarat atau beberapa syarat yang menyebabkan dia tidak diterima. Sedangkan ada syarat-syarat agar hadis tersebut diterima. Oleh karena itu hadis dhaif ini diteruskan wa huwa kasirul furu' wal aqsam. Hadis dhaif itu banyak cabangnya dan banyak bagiannya. Jadi jangan
taunya itu doib tapi tidak tahu pembagian dan klasifikasinya. Dari doib ini nanti banyak penjelasannya. Ada yang mengatakan menurut Imam Al-Iraqi hadis doib itu terbagi 42 bagian. Ada juga dalam kitab ulama-ulama yang lain hadis doib terbagi 60 bagian. Ada juga menurut ulama besar Indonesia yang berdunia dengan kitabnya yang bernama Minhajawin Nazor, yaitu karangan siapa? Syekh Mahfuz At-Tirmuzi. Beliau mengatakan bahwa hadis doib terbagi 129 bagian. Makin banyak ya, hadis doib. Nah, hadis doib ini banyak macamnya dan banyak bagiannya. Juga mempunyai perbedaan derajat satu sama yang lainnya. Wa marotibuhu mutafawwatun. Jadi derajatnya nanti berbeda-beda. Sudah banyak bagiannya, banyak macamnya, dan kedudukan atau martabat derajatnya itu beda antara yang satu dengan yang lainnya. Kenapa jadi banyak begitu? Bi'tibari hifati dungfi, karena disebabkan ada iktibar kesamaran doi. Jadi artinya dalam sanad, nanti di dalam sanadnya ada yang tidak kuat, wa kuwatihi fil isnadi wal matni, atau hifati dungfi. Dalam arti kata syarat-syaratnya sedikit atau syarat-syaratnya lemah. Atau juga tingkatannya ini menurut banyak dan sedikitnya tersebut di dalam sanad atau di dalam matanya ada kelemahan-kelemahan. Begitu. Kenapa lemah? Karena syarat-syarat yang diterima suatu hadis harus seperti syarat hadis sahih dan hadis hasan. Gitu. Karena syarat-syarat yang ada di hadis sahih dan hadis hasan tidak terpenuhi atau tidak semua terpenuhi, hadis doib itu terkadang tidak bersambung. Pertama sanadnya, yang kedua tidak adil rawinya. Ini kalau ada dari hadis doib yang tidak bersambung sanad dan tidak adil rawinya, ini berarti lebih doib daripada hadis doib. Dasar mas sanadna geus seueur anu teu aya, ditambahan deui rawina teu araradil. Kumaha ieu doib pang doib-doibna doib ieu teh. Tah anu pang doib-doibna doib mah wayahna eta mah gugur, teu meunang dipake. Jadi sekali lagi, hadis doib itu adalah ma faqida syarton au aksara min syurutis sahihi awil hasani. Jadi hadis yang kehilangan satu syarat atau lebih dari syarat hadis sahih dan hadis hasan. Oleh karena itu, hadis dhaif di sini ada yang mulai mempermasalahkan bagaimana hukumnya hadis dhaif tersebut. Wa hukmuhu annahu yu'malu. Masalah hukumnya hadis dhaif itu yu'malu, bisa diamal, bisa dipakai kita. Jadi itu sakur-sakur doib lemah eta teu bisa dipakai. Kade itu berarti dia belum tahu tentang ilmu mustalahul hadis. Jadi hadis doib bisa dipakai oleh kita, bisa diamalkan oleh kita. Syaratnya apa? Bima lam yastadda dofuhu. Yang pertama, tidak terlalu doibnya, tidak terlalu lemah atau sangat lemah. Jadi kalau lemahna benar-benar lemah mah eta mah ulah dipakai. Itu maksudnya. Jadi ada syaratnya. Syaratnya hadis dhaif bisa dipakai oleh kita atau bisa diamalkan. Syaratnya yaitu dhaifnya jangan sangat dhaif. Jangan sangat lemah. Itu aja. Amun lemah biasa, lemahnya mungkin karena sanadnya satu yang hilang, tidak apa-apa. Ada jalur sahabat yang tidak diucapkan di situ di sanadnya, tidak apa-apa. Begitu. Yang kedua, bisarti ayyan darija tahta aslin ma'mulin bihi.
syaratnya sudah termasuk dalam kandungan hadis lain yang sudah dipegang dan diamalkan. Jadi bisa terjadi dalam suatu riwayat hadis ini lemah tetapi dikuati oleh hadis yang lain yang memang diamalkan. Nah, lamun aya hiji hadis doib dikuatan ku hadis-hadis doib nu lain, maka eta hadis doib berubah menjadi hadis hasan li ghairihi. Kartos? Makanya kudu apa heula klasifikasina. Tingkatan hadis yang paling tinggi namanya hadis Sahih li zatihi. Yang kedua hadis hasan li zatihi. Yang ketiga hadis sahih li ghairihi. Yang keempat hadis hasan li. Nah, hadis hasan li ghairihi ini pada dasarnya adalah hadis doib yang dikuati oleh hadis-hadis doib yang lainnya. Oleh karena itu, hukum mengamalkan hadis doib bisa. Karena saling menguati atau si hadisnya tidak sangat lemah sekali. Kalau sangat lemah ya jangan dipakai. Ngapain atuh? Komo lamun kieu mah kumpul anu hiji hadisna hadis mutawatir, hadis sahih jeung hadis lemah, rek naon make hadis lemah. Masa lagi masih kena aya hadis anu sahih mah pakai hadis anu sahih. Hadis sahih mah ngan saukur hadis dhaif mah ngan saukur fadailul amal. Untuk mencari keutamaan dalam beramal. Tetapi dalam masalah jelas rawinya, jelas sanadnya, wayahna teangan heula hadis anu sahih daripada hadis anu dhaif. Walaupun sekali lagi hadis dhaif bisa dipakai. Yang tidak bisa dipakai hadis apa? Hadis maudhu. Kalau hadis maudhu nggak bisa dipakai. Eta mah hadis jijieun. Palsu, ya. Hadis maudhu itu hadis palsu. Hadis palsu dibawa-bawa ke orang. Naon? Kemudian, mana hadis palsu? Man akala zubab fahuwa dakhalal jannah. Barang siapa yang makan zubab, maka dia masuk jannah. Dia nyebutan teh, ente jannah. Batur maha, ieu maha. Atuh rame kemana-mana keke iraha eta Rasulullah lewat riwayat sahabat. Siapa sahabat yang meriwayatkannya, siapa tabiinnya, siapa tabiinnya, siapa ulama salaf yang meriwayatkannya. Teka pendak anu kependak teh geuningan ieu mah jalur ti santri asalafiyah. Pedah di asalafiyah mah lamun aya nu datang mawa timbal disebutna mawa zubab. Bahwa dalil man akala zubab fa huwa dakhalal jannah. Padahal dilihat dalam segi grammar tata bahasa Arab bukan jannah tapi jannah. Bukan ha tapi ha. Man akala zubab fahuwa dakhalal jannah. Barang siapa yang makan laler maka sudah dipastikan akan masuk dua sayapnya. Maafin laler ngan huluna unggul di dahar. Hese. Taeta gitu cenah ya. Jadi itulah hadis dhaif. Wala yalzamu min du'fil hadis inda ahli hadzal fan alla sahihan au hasanan fil waqi. Bukanlah suatu hal yang mustahil la yalzam min du'fil hadis. Bukanlah suatu hal yang mustahil bahwa hadis dhaif itu inda ahli hazal fan, menurut ahli ilmu hadis, ketika sesudah diselidiki bisa jadi nih asalnya dhaif, tapi ketika sudah diselidiki benar-benar oleh ulama ahli hadis ternyata ala sahihan, ternyata sahih au hasanan atau hasan, bisa jadi. Makanya kita kembalikan masalah meneliti hadis, pasrahkan kepada muhaddisin, kepada ahli dalam bidang mentahrijh hadis. Lain ka tukang servis arloji nanyakeun hadis sahihna, hadis dhaifna nanyakeunana kana tukang servis arloji. Kok bisa ya
ada tukang servis arloji menjadi tukang pengstempel hadis. Ini terjadi ya. Mungkin dunia sudah semakin dekat akan kiamat. Hadis disahihkan oleh orang yang bukan ahli hadis. Hanya dia rajin mengkaji, rajin membaca buku di perpustakaan. Tapi kenapa kok dia bisa? Ya karena pintar ngomong. Padahal syarat-syaratnya seorang muhaddisin itu benar-benar mengetahui sunnah. Yang kedua, minimal 1 juta hadis. Seperti Imam Ahmad bin Hambal, seperti Imam Syafi'i. Iya mah hafalangan hiji-hiji. Nah, hadis innamal a'malu binniyat. Mereka wani nyebutkan itu doib, nu urang sahih. Nu lain doib urang unggul nu sahih. Ini terjadi zaman sekarang. Dan memang ulama di tetangga sebelah kita memakai keterangan yang seperti itu. Disahihkan oleh Syekhul Islam, siapa namanya Allah malam. Dari bulan puasa ki mau ulah sok loba ngagosip jeung ulah ngagorengkeun cenah ge. Jadi cukup hanya pakai inisial aja, inisialnya A. Anon we tamu. Apahmi atau anon we atau dia Ahikam. Gitu. Jadi hadis doib asalnya doib ketika diselidiki ternyata bisa jadi itu adalah hadis sahih atau hadis hasan. Itu terjadi memang ada. Gitu. Kenapa bisa begitu? Ayyakuna fil waqi kazalika li jawazil khoto'i wan nisyani. Mungkin ku sebab ayana kasalahan jeung kapohoan alal adli kajati jalma anu adil wasidqi jeung jalma anu bener ala beurhi pikeun anu lainna. Dan ini pun bisa jadi sebaliknya. Hadis yang sahih asalna nyebutkeun sahih barang diteliti ternyata eta hadis dhaif. Asalna hasan barang diteliti bisa jadi hadis dhaif. Bisa dibolak-balik. Nah, lamun anu kieu mah urang penting, makana santri kunaon ayeuna kudu daek ngaji hadis, bisi aya tetangga sebelah anu nyebutkeun dhaif itu ulah ngambek. Bisi bener eta dhaifna. Da urang teu naon, henteu mempelajari ilmu hadis, tapi urang pelajari lamun ternyata maena nyebutkeun dhaif ngan seukur hawa nafsuna ya itu salah. Makanya sekarang kembali lagi pada kita masing-masing. Santri wajib hukumna fardu kifayah. Lamun berangkat di kampungna sebagai perwakilan untuk mengkaji hadis. Tetapi wajib hukumna santri nu aya di pasantren personal to personal per orang harus mempelajari ilmu hadis. Maknya kacaritakeun ke datang ke kampung jadi tokoh masyarakat jadi ajengan tapi ternyata ditanya hadis teu apaleun. Panitia cenah ajengan ieu teh hadisna hadis mudalas. Naon mudalas teh? Hor, aya ajengan nanya hadis mudalas. Panitia ajengan hadis ieu teh hadis hasan li zatihi. Ari li zatihi naon maksudna? Urang mah apa teh hadis we aya ge sahih jeung dhaif. Ieu mah lain ajengan geledegan meureun ajengan sakadar oyang cik urang teh. Teu apaleun gitu. Kade ieu kade ulah sampai terjadi santri tidak tahu definisi atau klasifikasi dari hadis-hadis. Oleh karena itu kita pelajari sekarang. Kita sudah mulai menginjak kepada pembagian-pembagian hadis-hadis dhaif. Ya. Dan nanti ada pembagian secara global dulu. Jadi untuk pembelajaran materi dari hari ini adalah tentang hadis dhaif. Al-hadisul mutawatir. Selanjutnya di sini akan dipelajari tentang hadis mutawatir. Hadis mutawatir diantaranya huwa kismani itu terbagi dua. Hadis mutawatir kabagi dua. Mana diantaranya al-awalu yang pertama hadis mutawatir itu malahu tobaqotun wahidatun. Hadis mutawatir itu adalah hanya mempunyai satu tingkatan. Padahal tobaqo itu bisa jadi sampai 4 sampai 5 ya.
tabaqatul ula, tabaqatul saniyah, tabaqatul salisah, tabaqatul rabi'ah, tabaqatul khamisah. Ini contohnya, ya. Jadi ada tabaqah-tabaqah atau tingkatan-tingkatan. Nah, hadis mutawatir yang hanya mempunyai satu tingkatan, dalam arti kata hadis yang satu tingkatan itu adalah wa huwa ma rawahu jam'un tamna'ul adatu ittifaqahum 'alal kazibi. Nya eta hadis anu diriwayatkeun ku sagolongan jalma-jalma anu menurut adatna teu mungkin eta bakal sepakat dina naon, dina ngabohong. Jadi hadis mutawatir klasifikasi yang pertama adalah yang mempunyai satu tingkatan, diriwayatkan oleh segolongan orang yang menurut adatnya tidak mungkin mereka bersepakat untuk berbuat bohong dalam meriwayatkannya. Dan teruskan, wa huwa mimma yudraku bil hissi. Riwayat-riwayatnya tersebut didasarkan atas penglihatan atau pendengarannya sendiri, atas hisinya atau panca inderanya sendiri. Jadi hadis mutawatir teh urang mah apalna teh hadis mutawatirnya eta hadis anu diriwayatkeun ku leuwih tina 10 urang gitu we nya tiba heula eta teh. Padahal hadis mutawatir teh aya kahiji nyata hadisna anu disebutna ngabogana ngan tobaqona tobaqo hiji wungkul gitu. Ngan saukur hiji tingkatan wungkul. Eta bisa disebutkan hadis naon? Hadis mutawatir ya. Selanjutnya asani malahu aksaru min wahidatin. Anu hiji deui mah kieu. Hadis mutawatir adalah hadis yang diriwayatkan aksaru min wahidin, lebih dari satu orang, atau maknanya malahu aksaru min wahidatin, lebih dari satu tingkatan, lebih dari satu tobaqoh. Aya nu kitu. Iya. Jadi hadis mutawatir menurut klasifikasi yang kedua adalah hadis yang mempunyai beberapa tingkatan, beberapa tobaqoh, dan diriwayatkan lebih dari beberapa orang. Wa huwa ma rawahu minal ibtida'i ilal intihai jam'un an jam'in tamnaul adat ittifaqahu malal kazim. Jadi hadis mutawatir adalah hadis yang diriwayatkannya, golongan yang meriwayatkannya ini terus menerus dari mulai permulaan sanad sampai akhir sanad. Jadi terus aya sanad jalur aya terus nyambung. Dan yang meriwayatkannya pun setiap tobaqohnya bukan satu, banyak. Mantapkan didinya, silakan Anda lihat di dalam contoh di situ tentang masalah hadis mutawatir ya. Jadi hadis mutawatir itu tobaqohnya bukan satu saja, ada tobaqoh kedua, ada tingkatan ketiga, ada tingkatan keempat, tingkatan kelima. Bagaimana hadis itu diterima oleh para sahabat-sahabat ya, para sahabat-sahabat atau kepada para tabi'in dan kepada muhaddisin. Nah itulah diantaranya. Summa huwa bikismaihi mufidun lil ilmi daruri lan nazori. Selanjutnya hadis mutawatir ini mufidun lil ilmi daruri lan nazori, faedahnya ilmu daruri. Jadi kalau hadis mutawatir mah nggak perlu dipikir lagi. Atuh da anu ngariwayatkeun ge banyak, mayoritas ya. Ada hadis itu kan kita kenal, ada hadis mutawatir, ada hadis ahad. Kalau hadis ahad berarti hadis yang diriwayatkan oleh satu saja. Kalau hadis mutawatir yang asli adalah hadis yang diriwayatkan oleh orang banyak. Dalam satu tobaqoh sudah banyak, tobaqoh yang kedua banyak, tobaqoh yang ketiga banyak. Ayeuna lamun hiji sahabat ngariwayatkeun
diriwayatkeun deui ku 10-na, nu 10 ngariwayatkeun deui 10, ya jelas itu mutawatir. Makanya kalau ada bahasa kabar berita yang layak dipercaya adalah kabar berita dari banyak orang, bukan dari satu orang. Itu maksudnya. Makanya hadis mutawatir mah tidak perlu dipikir lagi. Dalam arti kata ya nggak perlu yuk soeh tah henteu nya, itu bisa gitu. Dan naon anu ngariwayatkeun naseueuran make nyebutkeun kudu di naon diteliti deui. Anu ngaran doruri mah nyaeta hadisna teu kudu diteliti deui. Cukup sudah karena melihat yang meriwayatkannya banyak begitu. Kalau nazori berarti dipikir, dilihat dulu ieu nu ngariwayatkeun nagengan saurang, tingali deui ku urang naon masalahna ieu gitu. Lamun urang teu apal tentang cara-cara mengkaji dan meneliti hadis, ulah bebisaan karena kita bukan ahli hadis. Wa ghairu mahsurin fi adadin muayyanin, begitu pula hadis mutawatir pun bukan saja berfaedah ilmu doruri, termasuk hadis mutawatir mah ghair mahsurin, tidak terbatas fi adadin muayyanin, pada jumlah tertentu, wa maqbulun, dan harus diterimanya li adami tawaqqufil istidlal, tanpa mengadakan penyelidikan lagi. Maka hadis mutawatir mah ulah sok diselidiki deui geus beres. Make ayeuna mempermasalahkeun sakitu loba anu nyebutkeunana, dipermasalahkeun. Yang dipermasalahkan adalah masalah khilafiyah, bukan masalah yang sudah pasti. Ada orang ya, saya katakan golongan sebelah lagi. Golongan sebelah kok bisa membagi tauhid menjadi 3? Padahal yang namanya tauhid satu. Mana dalilnya? La ilaha illallah. Tapi mereka membagi lagi tauhid. Bahwa ada tauhid namanya tauhid rububiyah, ada tauhid uluhiyah, ada tauhid asma wa sifat. Terjadi kerancuan di sini. Orang yang tidak beriman, tidak masuk Islam, tetapi dia percaya bahwa yang menciptakan alam ini adalah Allah, maka katanya dia itu sudah mempunyai tauhid rububiyah. Ini akan rancu. Karena apa? Abu Lahab, Abu Jahal, dan abu-abu gosok selain itu, mereka percaya bahwa yang menciptakan alam ini adalah Allah. Maka kata golongan sebelah, mereka yang seperti itu bukan orang kafir, tapi orang yang bertauhid. Ngaco tuh. Ini bahaya, ini fatwa konyol ini. Kok bisa orang musyrik dikatakan orang bertauhid? Nah sekarang ada lagi. Ada orang yang mengaku beriman kepada Allah, tetapi dia memusyrikkan Allah menurut dia. Maka berarti itu adalah orang kafir. Di antaranya, kata dia, orang yang suka ziarah, yang suka minta-minta, orang yang talqin. Mereka itu adalah orang-orang kafir. Karena apa? Memusyrikkan Allah. Pertanyaannya, emang kalau kita ziarah mau minta-minta? Kita kalau minta kepada siapa? Pada Allah. Jadi menurut mereka ada orang yang bertauhid uluhiyah tapi tidak tauhid rububiyah, ada orang yang tidak bertauhid rububiyah tapi dia bertauhid uluhiyah. Mana orang kafir bisa disebut orang bertauhid dan orang muslim bisa disebut orang kafir? Nah, ini terjadi kerancuan. Nanti ada kesimpulan. Golongan sebelah itu pada dasarnya mengkafirkan orang yang bertauhid dan mentauhidkan orang kafir. Makanya kaum ahlus sunnah wal jamaah menolak pembagian tauhid yang seperti itu. Karena itu bid'ah asli. Itu adalah bid'ah yang paling besar. Bid'ah akbar gitu ngaran. Karena tidak pernah ada dalam ulama-ulama Asy'ariyah
Ulama-ulama Maturidiyah mengatakan bahwa tauhid terbagi 3 tidak pernah ada. Dia ini sebenarnya nggak konsisten dan tidak konsekuen dengan apa yang dia katakan. Setiap perkara yang tidak ada di nabinya itu bid'ah. Pertanyaan kita, pernah nggak Nabi Muhammad mengatakan bahwa tauhid itu terbagi 3? Tidak pernah ada. Berarti justru dia pengamal bid'ah. Maka kita katakan yang ahlul bid'ah adalah golongan sebelah, bukan golongan kita. Karena kita adalah kaum ahlu sunnah wal jamaah. Saat ini memang mereka mencatut golongan. Dia mengatakan kamilah ahlus sunnah. Pakai bahasa sunnah. Semuanya sunnah. Ini masjid sunnah. Ini kajian daurah sunnah. Ini kafe sunnah. Ini warung sunnah. Nanti semuanya begitu. Sampai karena tukang tahu oge, ya, tahu bulat sunnah aja nama. Es cendol syar'i aja nama. Semuanya pakai syar'i. Aneh ya. Ada bank syar'i aja nama. Emang yang kemarin enggak syar'i gitu? Itu kadang-kadang kita terjadi apa ya? Terjadi pembiasan dalam berita, pembiasan dalam hukum. Jadi dia balik deui, kalau memang itu hadis diriwayatkan banyak orang, ya udahlah, tidak perlu dipikir. Teu kudu ngayakeun penyelidikan deui, diselidiki terus we. Make nyebutkeun ayeuna teh oh naon hadis eta teh oh doib ceuk maneh mah doib we. Teu kaharti. Padahal anu nyebutkeun sahih teh geuningan ulama-ulama besar yang gelarnya Al-Hakim, yang gelarnya Al-Hafiz, yang gelarnya Al-Muhaddis, yang gelarnya As-Sunnah. Malah mereka yang mengatakan itu doib, yang lainnya sahih tapi dibatalkan oleh mereka. Jadi kita untuk hadis mutawatir ini sangat jelas gitu pembagiannya. Selanjutnya para ahli usul hadis, ada usul fikih, ada usul hadis ya. Menurut ahli usul hadis, wa huwa lafziyun. Hadis mutawatir ini terbagi 2. Ada yang namanya mutawatir lafzi, ada yang namanya mutawatir maknawi. Lihat dalam skema yang sudah saya bagikan. Yang tidak terbagi, motokopi sorangan, gratis wae. Kalau hadis mutawatir lafzi artinya adalah ini tafaqor ruwatuhu fi lafzihi wa maknahu. Nya eta hadis anu diriwayatkeun ku jalma loba dina sepakat dina susunan lapanna jeung dina maknana. Tah eta anu sepakat dina susunan lapanna jeung susunan maknana. Mana contohnya di situ? Kahadisi man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Lihat di situ ya. Ada klasifikasinya, lihat di situ. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Lihat. Toba qaula. Tingkatan yang pertama diterima dari Abdullah. Ya, Abdullah diriwayatkan kembali oleh Amir bin Abdullah bin Zubair, anaknya. Terus apa? Diriwayatkan kembali oleh Jami bin Shaddad, diriwayatkan oleh Syu'bah, diriwayatkan oleh Abdul Walid, diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nah, sekarang yang sebelah sininya Abu Hurairah dan Anas bin Malik, ya. Anas bin Malik diriwayatkan kepada Abdul Aziz, diriwayatkan kepada Abdul Waris dan Ismail. Dari Abdul Waris diriwayatkan kepada Abu Ma'mar, Ismail diriwayatkan kembali oleh Zuhair bin Harb dan diriwayatkan kembali oleh Imam Muslim. Nah, gitu kan? Eta hadisna banyak apanya? Banyak yang meriwayatkannya tidak? Banyak di sana, ya. Banyak lapadnya, teksnya sama tidak? Sama apa? Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Cukup segitu semua. Tidak ada tambahan-tambahannya. Tidak ada tambahan-tambahannya. Teksnya sama, maknanya pun sama. Sugan ayat tambahan. Man kazaba wadalasa. Umpamana teh mah lapadna ditambahan tah ya. Dan semuanya pun maknanya sama. Nah, begitu.
Menurut Imam Abu Bakar Al-Bazzar, hadis ini diriwayatkan oleh 40 orang sahabat. Jadi man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, itu diriwayatkan 40 orang sahabat. Bahkan dalam kitab yang lain diriwayatkan oleh 62 sahabat dengan susunan lafaz dan maknanya sama. Lafadzna man kadzaba alayya muta'ammidan, maknanya sama gitu. Bari riwayatna didinya nyararambung kali itu. Imam Muslim apa itu? Imam Muslim sampai berapa riwayat? Sampai 3 jalur ya. Imam Muslim sampai 3 jalur. Ada jalur dari Muhammad bin Ubaid terus sampai nyambung ke depan terus naik ke atas ke Abu Hurairah, ada yang jalur dari Anas bin Malik, ada yang jalur dari Ali bin Rabi'ah ya. Itu contoh dari hadis mutawatir lafzi. Ini penting sekali. Makanya diskemakan. Ada juga yang kedua maknawi. Hadis mutawatir maknawi. Apa yang disebut dengan hadis mutawatir maknawi? Hadis mutawatir maknawi ini talafu fihi ma'a wujudi maknan kulliyin. Jika berlainan bunyi yang maknanya tapi di dalamnya ada suatu makna yang kuli yang umum. Ari nu diucapkan gitu tapi geuningan aya deui makna nu umumna. Nah, gitunya. Eta ngaranna berarti mutawatir makna. Mana contohna didinya? Contoh hadis mutawatir maknawi mah adalah ka hadisi raf'ul yadain fid du'ai. Ada sebuah hadis, kutipan hadis yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad mengangkat 2 tangannya ketika sedang berdoa. Ini ada hadisnya. Ya, diriwayatkan oleh siapa? Terus ke dirinya. Iza ruwiya fihi mi'atu hadisin fi qadaya mutalifatin, sampai 100 hadis dengan lafaz dan makna yang berbeda-beda. Lafadzna beda tapi kaditun aya makna rofa'a, rufi'a, rofu. Aya contona ya. Contona kieu. Ma rafa'a sallallahu alaihi wasallam yadaihi hatta yuruya bayadu ibtaihi fi syai'in min du'aihi illa fil istisqa. Konon katanya Nabi Muhammad itu tidak mengangkat kedua tangan beliau dalam doa beliau selain dalam doa istisqa. Begitu katanya. Ada juga hatta ruya bayadu ibtaihi. Beliau tidak pernah mengangkat kedua tangannya sampai nampak putih kedua ketiaknya. Jadi Kanjeng Rasul malah mengadua teh kieu teh amin amin teh kieu sampai kita sampai kelihatan apanya? 2 ketekna, bulu ketekna meureunnya. Kedua ketiak putihnya. Kanjeng Nabi mah bodas. Teu kawa santri hararideung. Bari bulu ketekna kiriwil-kiriwil deui. Tak gitu. Ada juga hadis yang lain. Kana yarfa'u yadaihi hadwa mankibaihi. Konon katanya Rasulullah itu mengangkat tangan sejajar dengan kedua pundak beliau kieu tah. Amin amin. Ada sampai kieu, lamun kieu berarti naon? Kelihatan ketiakna, ketiak putihna ya. Ada kieu. Anu teh menang ge amin amin. Eta mah santri anu tunuh. Kumaha arek diijabahna ngadoa ka Allah ieu. Amin. Bari kieu ingat ka pengemis teh ning anu sok ngagoler we ning bari diuk teh ning di panjaran-panjaran kieu. Tak kitu anu amin kitu tah. Pa sodaqona pa. Gitu tah. Ari amin teh kieu atuh amin amin tah. Pas sejajar dengan pundak gitu. Yang gagah ini kalau ingin dijawab begini. Kita amin ya Allah ya. Ulah aya katempok helekna ieu mah ngahajakeun teu naon teh di baju deui amin amin. Subhanallah pante lah gadang bulu ketek panjang-panjang dicabut teh 5 batang enak rasanya. Jadi mutawatir maknawi itu ya. Mutawatir maknawi artinya apa? Teks lafadznya beda-beda, maknanya pun beda-beda. Ada yang mengatakan Nabi mengangkat tangan,
tapi ngangkat tangannya sampai kelihatan ketiak, ada juga sampai kepada pundak, dan ada juga marofa'a, Nabi tidak pernah mengangkat tangan. Jadi banyak mananya kan. Dina hiji hadis nyebutkeun ngangkat tangan, dina hiji hadis teu ngangkat tangan. Dina hiji hadis ngangkat tanganna sampai katingali bulu ketek, dina hiji hadis teh mah ngangkat tanganna mung saukur non ukuran tanganna teh nyampe kana pundakna wungkul. Dan ini 100 hadis. Lain hiji hadis unggul, lain 7 unggul. 100 hadis muhtalifatin, qadoya muhtalifatin. Yang maknanya beda. Teksnya pun beda. Tak eta disebut mutawatir maknawi. Al hadisul masyhur sekarang. Ada juga hadis masyhur. Apa yang disebut dengan hadis masyhur? Kalau mengatakan hadis masyhur, Anda lihat dalam skema yang lain. Hadis masyhur itu termasuk kepada hadis ahad, ya. Karena hadis secara global terbagi dua. Ada hadis mutawatir, ada hadis ahad. Kalau hadis mutawatir berarti hadis yang diriwayatkan lebih dari beberapa sahabat. Kalau hadis ahad diriwayatkan hanya 1. Ya. Hadis ahad ini secara globalnya terbaginya 3. Ada hadis masyhur, ada hadis aziz, ada hadis gharib. Lihat di skema fotokopi. Ada hadis masyhur, ada hadis aziz, ada hadis gharib. Nah, ini hadis ahad. Kesimpulan akhir bisa jadi itu hadisnya sahih, bisa jadi hadisnya hasan, dan bisa jadi hadis dhaif. Jadi teu sakur-sakur anu ahad eta dhaif. Sabab ahad tapi lamun bener jalurna, sanadna bener, rawina adil, bisa jadi itu hadis yang sahih. Naik tingkatannya paling tinggi. Mantap, aya as-sahul asanid, ada ahsanul asanid, ada ad'aful asanid. Ada sanad yang sahih, ada sanad yang hasan, ada sanad yang lemah. Oleh karena itu, hadis ahad ini adalah hadis yang bisa sahih, bisa hasan, bisa dhaif. Bagaimana nanti tergantung lihat dari penelitian matan dan sanadnya. Cuma bedanya hadis mutawatir dengan ahad, lebih bagus hadis mutawatir daripada hadis ahad. Karena ahad mangan saurang. Anu lobaan nyebutkeun 7, anu hiji henteu. Ya. Cek anu lobaan mah Kanjeng Nabi eta berjamaah selama akhir hayatnya. Datang hiji riwayat Kanjeng Nabi tara berjamaah. Ngaco cek urang teh, tapi jalur sanadna bener. Aya riwayatna ti tabiin umpamana, nya ti sahabat umpamana. Wah. Walaupun benar jalurnya, tapi lebih halus di mana? Iza istama'al mutawatir wal ahad kudimal mutawatir alal ahad. Apabila berkumpul antara hadis mutawatir dengan hadis ahad, maka dahulukan hadis mutawatir daripada hadis ahad. Tetapi hadis ahad bisa sahih, bisa hasan, bisa dhaif, begitu. Nah, kita lihat hadis ahad yang pertama disebut dengan hadis masyhur. Apa yang disebut dengan hadis masyhur? Ta'rifnya, hadis masyhur itu adalah marawahu salasatu fa'aksaro. Hadis mutawatir adalah hadis yang diriwayatkan oleh 3 orang fa'aksaro atau lebih. Itu hadis masyhur, ya. Sakali deui hadis masyhur mah nyaeta hadis anu diriwayatkeun ku 3 urang atau lebih. Walau fi tabaqatin wahidatin, sekalipun hanya dalam 1 tingkatan. Tadi lihat contohnya di situ. Ada tabaqatul ula, tabaqatus sani, ada tabaqatus salis. Muntakan ulah sampai teu inget tak. Kudu paham heula nu eta. Kakarang nyambung kana nu handap. Nah. Jadi sekali lagi, hadis masyhur adalah hadis yang diriwayatkan oleh 3 orang atau lebih, walaupun hanya dalam 1 tingkatan, dan walam yasil darajat tawaturi, tidak mencapai derajat mutawatir. Jadi ulah aya bahasa peda, aya bahasa diriwayatkeun ku 3 urang atawa leuwih, disangkana eta leuwih teh loba. Henteu. Darajatna dihandapkeun mutawatir. Oh, berarti hadis masyhur teh lebetna kana hadis ahad.
Jadi hadis ahad kan ya ieu teh. Itu menurut siapa? Menurut ulama hadis. Bagaimana kalau menurut ulama fikih? Beda lagi pendapatnya. Menurut ulama fikih mah hadis masyhur teh disebutna hadis mustafid. Ya. Ari cek ulama hadis mah hadis masyhur. Ari cek ulama fikih mah hadis mustafid. Hadis mustafid eta teh cek ulama fikih mah nyeta hadis anu jumlah rewina 3 urang atau leuwih ti mimiti tobakoh ula, ti mimiti tobakoh anu pertama sampai ka tobakoh terakhir. Jadi ayat tilu lebih. Cek ulama fikih mah gitu. Ngan ada cek ulama hadis mah cukup hanya hadis yang diriwayatkan oleh 3 orang atau lebih walaupun hanya dalam satu tingkat doang. Teu aya tobakoh tsani, tobakoh salis. Pokoknya kalau sudah kelihatan ada 3 orang, tobakoh awal saja ini ada yang meriwayatkan lebih dari 3 orang. Ya udah, itu adalah hadis masyhur. Tapi dia di bawah hadis mutawatir. Itu jelas. Wayan qazimu jeung dari maka bagi itu hadis masyhur ila qismaini. Hadis masyhur itu terbagi 2. Ya. Hadis masyhur terbagi 2. Al masyhur al awalu al masyhurul mutlaq, asani al masyhurul muqayyad. Jadi hadis masyhur kabagi 2, aya masyhur mutlaq, aya masyhur muqayyad. Apa yang disebut dengan hadis masyhur mutlaq? Wa huwa ma kana masyhuron bainal muhaddisin wa ghairihim. Hadis masyhur mutlaq adalah hadis yang berlaku di kalangan ulama-ulama hadis dan bukan ulama hadis seperti ulama fikih. Hadisnya dipakai oleh ulama fikih. Nah, berarti ini hadis masyhur. Maksudnya masyhur mutlaq. Mana contohnya? Iya. Hadis yang paling sangat dihafal oleh santriyin wal santriyat, yaitu hadis pertama dina hadis arba'in. Innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyat ini termasuk hadis apa? Hadis masyhur mutlak, ya. Mutlak nate anu naon? Anu ditahrij, ya. Berlaku di kalangan ulama hadis dan berlaku di kalangan ulama-ulama fikih. Lihat di situ. Dari Tabaqatul Ula, ya. Itu diterima dari Umar bin Khattab. Kalau lewatna dari Imam Bukhari, Bukhari kat nampi tina Imam Humaidi nampi tina Imam Sufyan nampi tina Yahya bin Said al-Ansor nerima dari Muhammad bin Ibrahim al-Ataimi menerima dari siapa? Alqamah bin Waqqas. Alqamah bin Waqqas menerima dari Umar bin Khattab dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Jadi Imam Bukhari pun menerima bukan hanya dari Imam Humaidi tapi dari Abu Nu'man, dari Musaddad, ya. Musaddad dan Abu Nu'man menerima dari Syekh Hamad menerima dari Imam Yahya bin Said al-Ansor, menerima dari Muhammad bin, terus nyambung ke sana sampai kepada Umar bin Khattab kembali. Imam Muslim pun sama, tapi beda jalur, gitu. Lihat di situ. Ini masyhur mutlak. Kenapa masyhur mutlak? Karena hadis ini populer di kalangan ulama hadis. Riwayatnya pun ada satu jalur tuh. Sajalur tuh ya. Tina Umar bin Khattab sadayana. Tidak ada yang dari itu. Di luar itu tidak ada. Berarti ini hadisnya apa? Hadis ahad ini, ya kan? Ini hadisnya hadis ahad tetapi masyhur di kalangan ulama hadis dan di luar ulama hadis seperti ulama fikih. Karena ulama fikih suka pakai hadis ini. Innamal a'malu binniyat itu dipakai untuk apa? Untuk rukun-rukun. Ya, rukun salat, rukun wudu, rukun haji, pakai niat semua. Dalilnya apa? Dalam hadis innamal a'malu binniyat. Kata siapa? Ulama fikih. Jadi hadis innamal a'malu binniyat disebut hadis masyhur mutlak. Kenapa mutlak? Karena hadis ini populer di kalangan ulama hadis dan ulama-ulama selain ulama hadis. Itu contohnya. Yang kedua, asani al-masyhur muqayyad. Ada lagi masyhurnya masyhur muqayyad. Kalau masyhur muqayyad berarti ini hadis hanya apa? Makana
masyuron bainal muhaddisin faqat. Bahwa ini hadisnya hanya masyhur di kalangan ulama-ulama hadis saja, di kalangan muhaddisin saja. Lihat yang sebelahnya contohnya tuh, ya. Mana contohnya? Ini hadis Anas bin Malik. Lihat jalurnya. Hanya di Anas bin Malik. Berarti ini hadis apa? Ahad. Bukan hadis mutawatir. Hanya satu sahabat yang meriwayatkan, ya. Di situ anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qanata syahron ba'da ruku ala ri'lin wa zakwan. Lihat teks hadisnya. Rasulullah kunut selama 1 bulan. Ba'da ruku, sesudah ruku, sebelum sujud. Ala ri'lin wa zakwan, mendoakan kafilah ri'lin dan zakwan. Ini harus dimengerti. Jangan kata golongan sebelah lagi. Kata golongan sebelah, kunut itu hanya berlaku di zaman Nabi hanya 1 bulan dan Nabi meninggalkannya. Betul itu? Ya betul. Tapi kunutnya bukan kunut subuh. Itu kunut nazilah. Ingat kenta bisi ayang kayak di kampung orang, ya? Anu tengil ke orang. Ngapain kunut? Bid'ah tahu? Nabi aja udah ninggalin. Lihat tuh dalam hadis Anas bin Malik, khonata syahron ba'dar ruku ala ri'lin wa zakwan. Wahai saudaraku, itu bukan kunut subuh, itu kunut nazilah karena ada teks ala ri'lin wa zakwan. Waktu itu Nabi mendoakan supaya hancur kafilah ri'lin dan zakwan. Apa asbabul wurudnya? Dulu ketika suatu waktu ini kafilah ri'lin dan zakwan minta bantuan kepada Rasulullah. Wahai Nabi Muhammad, mohon kirimkan bantuan kepada kami. Daerah kami ini dalam keadaan rawan, banyak begal karena begalnya baru dikeluarkan dari penjara. Nabi respect langsung, dikirimlah 70 orang sahabat, dikirim sahabat. Pas nyampe ke daerah ri'lin jeung zakwan, kalah dibencitan ke penduduk ri'lin jeung zakwan. Sakit hati Nabi ketika mendengar berita. Bagaimana kabarnya? Sudah aman di sana? Kata Rasul, ada berita sahabat kita yang 70 semuanya meninggal Rasulullah. Oleh siapa? Oleh penduduk ri'lin dan zakwan. Mak Rasul, baru terlihat seumur hidup Rasul pernah marah karena apa? Ini kelakuan dari kaum ri'lin dan zakwan. Maka Nabi setiap sholat selalu kunut nazilah selama 1 bulan. Kunut nazilah itu bukan ada di subuh. Kunutnya ada di dohor, asar, maghrib, isya, dan subuh. Jadi hari kunut nazilah mah boleh kapan saja, tiap waktu boleh. Sebagaimana Rasulullah SAW mempraktekkan, yaitu ketika mendoakan supaya hancur. Allahumma zilhum ri'lin wa zakwan. Ya Allah, binasakanlah ri'lin dan zakwan. Ya Allah, hancurkan ri'lin dan zakwan. Sampai gitu Rasulullah. 1 bulan, lalu datanglah ditegur oleh malaikat. Cek malaikat, udahlah, jangan mendoakan lagi, urusan Allah saja. Yang penting Rasulullah sudah berdoa, minta doa kepada Allah agar ri'lin dan zakwan hancur binasa, dan memang hancur. Nah, kunut nazilah itu diambil kesimpulan oleh para ulama, kunut nazilah adalah kunut mendoakan agar tidak terjadi kerusakan dan mendoakan supaya terjadi kerusakan. Jadi bisa 2. Contoh, lamun orang ngadoa aya Allahumma ansurna wal muslimin wa Myanmar wa Afghanistan wa Palestina, umpamana teh boleh-boleh saja. Orang ngadoa gitu boleh-boleh saja. Ya. Allahumma kshif annal ghala wal waba wal bala wad dara. Nonde wat ta'un wal fasya wal munkari wal fairusu qarana wasuyufal mukhtalifata wasyadaida ma zahara minha wa ma batan min baladina hadza sukabumi khasah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Wala Allahumma zaujatan jamilatan solihatan gedeatan goniatan burugotan. Aduh, ulah diasupkeun eta mah. Nah, itu kunut nazilah dipraktekkan oleh Rasulullah selama 1 bulan. Setelah itu fatarokahu, Rasulullah meninggalkan doa yang seperti itu.
Ta ayeuna zamana ayeuna keur wabah corona, kalau memang ketika sembahyang berjamaah imamnya tidak pakai kunut nazilah, kita pakai kunut nazilah aja tidak apa-apa. Sedikit saja. Allahumma sif anna minal bala wal waba wad dara wal fasya wal virus usifa mutaribat wasadin sampai ke handap orang ruku, non sujud, orang ikut sujud, tidak apa-apa. Nah, lihat di sini tobakohnya. Anas bin Malik diriwayatkan kembali oleh siapa? Abi Majlaz. Abi Majlaz diriwayatkan kembali oleh Sulaiman At-Taimi. At-Taimi diriwayatkan oleh dua orang, yaitu Ma'mar bin Sulaiman dan Zaidah. Zaidah diriwayatkan kembali oleh Ahmad bin Yunus. Ahmad bin Yunus diriwayatkan kembali oleh Imam Bukhari. Dari Ma'mar bin Sulaiman diriwayatkan oleh tiga orang, Abu Quraib, Abdullah dan Isa. Dan ini Abu Quraib, Abdullah dan Isa diriwayatkan Imam Muslim. Ini lihat bentuknya. Hadisnya masyhurnya hanya di kalangan muhadisin saja ini. Ya. Qonata syahron ba'dar ruku ala ri'lin wa zakat, ini hanya adanya di kalangan kaum muhadisin. Sedangkan di kalangan ulama fikih tidak pernah pakai ini. Ayat dina fikih terangkan hukum kunut nazilah, tidak pernah dipermasalahkan. Yang ada dalam fikih adalah masalah khilafiyah tentang kunut subuh. Jadi kalau kunut subuh itu bukan urusan ulama hadis, coy. Itu ulamanya ulama fikih. Jadi kunut subuh adalah masalah khilafiyah. Ulah kekeh. Teu aya kunut subuh, teu aya kunut subuh. Ente ini ngerti tidak? Kalau kunut nazilah itu hanyalah hadis masyhur. Masyhurnya hanya masyhur apa? Hanya seukur masyhur muqayyad. Hanya seukur kalangan muhadisin. Tapi kalau hadis tentang kunut subuh itu masyhur di kalangan muhadisin dan kalangan ulama fikih. Karena ada lebih dari 27 hadis yang menjelaskan tentang kunut subuh. Mulai dari Imam Hasan, ya. Imam Hasan ini menceritakan waktu dulu dia diajarkan oleh Rasulullah berdoa. Doanya Allahumma hdina fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait. Ketika dia katanya sebelum ruku subuh. Ada lagi Rasulullah berkunut subuh sampai akhir hayatnya. Ada lagi riwayat-riwayat yang lain. Jadi bukan hanya satu saja. Kalau kita mengambil hanya satu saja, teks lafadznya adalah ini. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qanata syahron ba'da ruku ala ri'li wa zakwan summa tarokahu. Maka kita ini sudah jumud, kita sudah kaku. Dikiranya itu adalah kunut subuh. Qanata syahron di situ adalah kunut nazilah. Oleh karena itu penting sekali kita mempelajari ilmu hadis. Itu adalah hadis ahad. Yang kedua itu adalah hadisnya hanya masyhurnya masyhur muqayyad, tidak masyhur mutlak. Begitu. Wa amal hadisul mustafid, adapun yang disebut dengan hadis mustafid faqilah wal masyhur, itu adalah hadis masyhur namanya. Sekali lagi itu pendapat dari ulama fikih. Jadi ulama fikih suka menyebutnya hadis mustafid, suatu hadis yang berfaidah, ya, bisa diambil faidah dan berfaidah. Hadis mustafid adalah hadis masyhur, ya. Wakila ma rawahu salasatun fa aksara fi jami' tawaqat. Ada lagi kata ulama fikih, hadis mustafid adalah hadis masyhur, dan hadis mustafid beda definisinya dengan ulama hadis. Kalau hadis mustafid adalah hadis yang diriwayatkan oleh 3 orang atau lebih di setiap tingkatan, di setiap tawakoh. Kalau menurut ulama hadis, hadis masyhur adalah hadis yang diriwayatkan oleh 3 orang atau lebih hanya di tawakoh yang pertama. Itu bedanya. Al hadisul aziz. Selanjutnya ada hadis aziz. Lugat kan? Nah, apa yang disebut dengan hadis aziz? Sekali lagi hadis aziz itu sama dengan hadis masyhur, termasuk kepada kelompok hadis ahad. Hadis aziz adalah hadis marawahu isnani faqat. Hadis aziz mah nyata hadis anu ngariwayatkeun nangan 2 orang unggul. Walau fi martabatin, sekalipun hanya dalam satu tingkatan wahidatin saja. Jadi hadis aziz mah adalah hadis yang diriwayatkan oleh 2 orang saja, itu pun hanya dalam satu tingkatan. 2 orang saja.
Mana contohnya nih? Contohnya di sini ada riwayat dari Imam Bukhari Muslim Sahihon ya. Diterima dari Anas. Lihat tuh. Di situ ada anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Nah, sahabat Anas bin Malik di sini mengatakan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum, tidaklah sempurna imannya salah seorang di antara kamu, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain, sehingga aku lebih dicintainya daripada ia mencintai dirinya, mencintai orang tuanya, anak-anaknya dan orang-orang lain seluruhnya. Ini hadis ini yang suka dipakai oleh penceramah-penceramah pada waktu mauludan. Ari urang ngayakeun mauludan mere naon? Nunjukkeun naon eta teh? Lil mahabbah, karena cinta. Urang cinta ka Rasul, cinta. Ai mahabbah teh pan kabagi, aya mahabbah bi mana warahmah, aya mahabbah bi mana mawaddah, aya mahabbah bi mana mutaba'ah. Mahabbah bi mana warahmah ka cinta kalawan naon? Kalawan rasa kanyaah jeung deudeuh. Cintana kalawan nyaah teh cinta. Bener tuh? Yang namanya nyaah itu cinta, kasih sayang ya. Pengasih dan penyayang itu biasanya karena dia cinta. Karena cinta dia sayang. Karena cinta dia ngasih. Dan kalau tidak cinta dia akan pernah mengucapkan sayang dan tidak pernah mengasih. Jadi bohong kalau menyebutkan aku cinta tapi tak pernah mere. Palsu, cintamu cinta palsu. Setiap ngawa sudah makan belum? Hayo sudah makan belum? Hari ngajakan tara eta mah. Sekalian kayak sudah makan belum? Sudah. Di mana nih? Di rumah pacar. Di mana nih? Di rumah makan ini mantan. Di rumah makan mantan. Wah, ngambek padahal mah ternyata aya merek rumah makan ngaranna mantan. Jadi aya cinta kalawan dibarengan punya seperti mana? Cintana hayam ke anak hayam, bener tuh? Indung hayamnya teu anak hayam. Buktina nya lamun kurang dicokot anakna sok ngabinti teu anak eta indungna. Berarti eta si anak hayam naon? Dicintai ku saha? Ku indungna. Kumari jalma boga rasa nyaah teu? Oh, mun jalma mah geuning eta saking nyaahna indung urang nya. Saking nyaahna indung urang, sanajan eta urang masih kene aya dina jero beuteung, keur ngajinaon keur hamilna, saking nyaahna bener-bener teu karasa najan berat jeung ribu oge. Pan ari ngaran-ngaran naon? Ngaran-ngaran keur hamil mah bareurat, tapi nyaah sugan aya bahasa ngaganggu manehnya teu heula beuteung teh. Ibu saking nyaana ka urang, saking karunyana ka urang, teu di mana. Lamun ngeng ceurik eta orok, lol ku simbol eta di keluarga. Bener teu? Sanajan keur parawan mah tara ditembong-tembong. Ari geus boga anak mah nya, bakati nyaah kan jadi anak nepi ka wani ngaluarkeun etana. Bener teu? Eta batin nyaah, urang diseungseureikeun indung teh. Eta aya we keur nyaah eta teh. Keur nyaah. Anakna ceurik di majelis, anakna ceurik di masjid, anakna ceurik dina mobil we wani. Awewe nya ibu-ibu eta menikah wani ngaluarkeun buah dadana. Pikeun orok anu keur ceurik di mana? Padahal mangkewe cuk urang teh nya kewe lah ke mah di imah wae, tapi da keur nyaah teh. Jangankan geus ngajuru keur waktu masih kene dina jero beuteung pan nyaah sok dibawa puasa ku indungna. Aya nu dibawa ka masjid ngarang anakna rajin salat. Aya nu dibawa ka mana ka majelis taklim ngarang ke anakna pinter ngaji. Aya nu sok dibawa ka pasar ngarang anakna pinter jajan. Oh, mau lamun dibawa anak nonton layar tancap ngarang pinter nonton juga. Saking nyaahna eta si ibu ya. Teu era ieu disebutkeun ku batur bahwa eta cenah awewe anu keur hamil mah jiga pasukan Drambe namun keur leumpang.
teu era teu naon biasa wae leumpang cuek aja. Saking nyaah eta teh saking nyaah. Apakah nyaahna ketika waktu ngajuru geus beres ngajuru oge nyaah? Mana buktina? Kakarak borojol lolnya teruskeun ka dituna sanajan geus capek oge peuting ceurik tetep we diasuh. Sanajan anakna ngising ngompol nya disebutkeun si ganteng pipis. Aduh si Neng geulis pipis, coba lamun geus gede dicabok. Nahan modal di dieu maneh teh. Naon kalaki di dieu pan kitu le. Tapi ka orok mah geuningan teuh. Make langsungnya ku bakasa ku indungna. Lain indungna unggul bapana ge saruanya. Eta bapana ketika anakna masih kene di jero kandungan. Dina jero kandungan kene pasok naon sok diusap-usap ku bapananya, bari ditiupan, bari diusapan, bari dibacaan. Ditiup jeung diusapan beuteungna teh gitu. Diciuman naonna teh beuteungna ku bapana teh. Bari dipangbacakeun surat Yusuf ngarah anakna ganteng. Dipangbacakeun surat Maryam ngarah anakna geulis. Ari pek teh borojol geuning irungna pengen. Eta mah lain salah surat Yusuf, lain salah surat Maryam, indung bapana we geus pengek tah maka keturunanna. Barang geus borojol kitu, eta bapana oge geuningan nyaah, sok dinaon sok dipangku, diayun-ayun, diciuman bari digulang gaper. Diayun-ayun bari nyebut anak raja, padahal mah anak hansip. Si kasep padahal mah pengek. La ilaha illallah. Eta teh nandakeun bahwa bapak oge ngabogaan rasanya kan? Tuh, berarti jalma oge bukan rasanya. Ari geus ninggang geus gede, eta anak tara diropea, tara dititah ngaji, tara dititah salat. Tah nu kieu ngaranna si bapak jeung indungna ngusrukeun anak, lainnya ka anak nu kitu mah. Tapi arek ngusrukeun anak kana neraka. Ari keur leutik dipikanya ari geus gede dibebaskeun. Anak dibebaskeun salat, tara dititah ngaji, tara dititah. Eta bapak nu kitu bapak geblek eta nu kitu. Urang kudu ngarasa bunga syukuran lamun indung bapak urang sok bawel nitah salat jeung nitah ngaji. Kudu bunga urang. Ulah bunga tara dititah ngaji, tara dititah salat, engke geus gedena anu era urang. Batur bisa ngaji urang mah ikro oge teu bisa maca. Batur mah bisa salat tobat, bisa salat hajat, bisa salat sunah nu lainna, urang mah ngan saukur cicing. Teu bisa babacaan acan. Ruku teu bisa ngan saukur sub. Ubu subhana rabbiyal a'la jeung subhana rabbiyal azim ngan sub. Nu penting kadenge sub. Ditanyakeun ari macana maca sub. Batur maca tahiyat at-tahiyatul mubarakah dengan atta. Tanyakeun macana teuing urang teu apal. Era pan eta teh era. Makanya yang namanya belajar sholat, belajar ngaji Quran itu harus usia dini. Ngarah teh era. Era atuh geus gede mah kok geus boga anak can bisa maca Quran bukan acan. Komo lamun geus boga anak can pernah ka masjid acan salat berjamaah. Ih, nu kitu mah kebo eta ngaranna. Munding eta kitu teh, munding. Apal munding? Pernah teu munding asup ka masjid? Can pernah. Tapi lamun eta munding dipencit, dibumbuan, diasakeun kira-kira eta kebo asup ka masjid. Asup. Jadi syaratna kumaha kebona? Paeh heula. Jadi jalma anu can pernah salat di masjid mah hayangna disolatan di masjid eta teh. Jadi artinya apa? Artinya di sini masalah kunut terbagi dua. Ada kunut nazilah, ada kunut subuh. Kalau kunut subuh mazalah. Kanjeng Nabi tidak pernah meninggalkan kunut subuh sampai akhir hayatnya. Ini hadisnya sampai 27 hadis. Oleh karena itu kalau orangnya ahli hadis tidak pernah mengatakan kunut subuh itu bid'ah. Tidak seperti tetangga sebelah kita. Iya, tetangga sebelah kita mau kita bid'ah.
itu gak pernah Nabi sudah meninggalkan itu bid'ah. Nah, karena ya kade santri kudu apal ya, kudu apal. Buka kitab-kitab hadis, buka tentang basul masail, tentang hukum-hukum ini dia masalah khilafiyah. Jadi kalau masalah khilafiyah saling menghormati dong. Ingat kok, Imam Syafi'i aja sama Imam berapa? Imam Maliki saling menghormati kok. Imam Syafi'i itu kan biasa kunut, Imam Maliki tidak kunut. Imam Maliki itu kunutnya beda sama kita. Imam Maliki mah kunutnya itu sebelum ruku. Makanya kalau Anda nanti jalan-jalan ke Libya, ke Maroko ya, ke Tunisia, ikunan imam teh kalah cici, we teh langsung ruku. Tuh nanti imam teh poho sugan lenggra ruku lain eta mah karena dia mazhabnya mazhab Maliki. Jadi yang dipakai kunutnya adalah sebelum ruku. Jadi ayat kunut mehna tengan kunutnya sebelum ruku, itu bedanya sama Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i itu ketika bertemu beliau dipersilakan untuk apa? Untuk memimpin sholat. Apa yang dilakukan oleh Imam Syafi'i? Tidak kunut. Kenapa tidak kunut? Menghormati Imam Maliki yang tidak kunut subuh. Udah nama gitu, iya mas sholat yang kuat-kuat we. Usolli. Pakai kunut, Allahu Akbar. Hayang kadenge kunut pakai kunut. Atuh jangan ngiri usolli tanpa kunut, Allahu Akbar. Ngadu itu. Jadi naon? Orang ulah seperti gitu ya. Nafsi-nafsi aja dong. Semuanya punya dalil kok. Semuanya punya dalil. Ulah pakai gegekku. Aya masalah ziarah kubur dibid'ahkeun. Masalah talqin dibid'ahkeun. Masalah naon deui? Tahlilan dibid'ahkeun. Atuh capek atuh orang urusan nu kitu we. Batur manggeus nyiptakeun kapal udara, ilmu mas kene ngurusan bid'ah jeung bid'ah. Ini negara Indonesia, negara Islami banyak yang mundur, yang terbelakang, kalah sama orang-orang Eropa. Orang Eropa terang ngurusan bid'ah-bid'ahan ya. Terang urusan hukum tahlilan, terang urusan hukum kunut. Orang Indonesia mah jeung orang lain masih kene ngurusan nu kitu pasea jeung pasea we gitu. Eta di antarana di dieu rawahu an Anas Qatadah wa Abdul Aziz bin Suhaib. Lihat. Geus ngariwayatkeun ti Anas Imam Qatadah menerima dari Anas dengan Abdul Aziz bin Suhaib. Ada berapa orang yang meriwayatkan? Dua. Ini namanya hadis ajiz. Hadis ajiz adalah hadis yang diriwayatkan oleh dua orang dalam satu tabaqah. Benar enggak? Terus kan? An Qatadah, Su'bah wa Sa'id. Ya. Di situ dari Qatadah dinaonkeun deui diriwayatkeun kana Su'bah. Wa rawahu an Abdul Aziz Ismail bin Ulayyah. Ti Abdul Aziz diriwayatkeun ka saha ka Ismail bin Ulayyah wa Abdul Waris jeung Abdul Waris. Wa rawahu an kulli jamaah kaditu nama diriwayatkeun ku jamaah banyak. Oleh Saiban, oleh Zumair bin Harb, oleh Muhammad bin Ja'far, oleh Adam, oleh Yahya bin Sa'id. Jadi banyak, tidak dua orang. Nah itu contoh dari hadis diriwayatkan dari satu orang, lalu dalam tabaqah yang keduanya hanya dua orang. Beres dirinya. Hadis dengaran. Gitu aja. Al hadisul gharib lugatan. Wallahu a'lam bishawab. Dibuka sekarang kitab Arba'un Rasail. Waqala atau Al-Khorasani jeung ngadawuh atau Al-Khorasani ma min abdin tepati-pati hiji abid yasjudu sujud ya abid lillahi ka Allah sajadatan kalawan sujud fi buqatin dina hiji tanah min baqail ardi dina pirang-pirang tanah bumi illa syahidat kecuali nyaksian dia buqah lahu ka itu jalma yaumul kiamat dina poe kiamat. Wabakat jeung ceurik itu buqah alaihi ka itu si abid yaumul kiamat dina poe kiamat yauma yamutu dina poenan maut ieu si abid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngadaw ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man sasa santri tarokan ninggalkeun ieu man as-salata kana salat mutahi dan halang ngahaja bariat maka bebas tanggung jawab minhu tina itu man naon zimmatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tanggungan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Jika ada satu orang sujud di satu tanah di antara tanah-tanah yang ada di bumi
moal pati-pati ieu sujud dina eta taneuh kecuali engke dina poe kiamat eta taneuh bakal nyaksian urang. Bakal eta taneuh bakal ceurik ketika urang maot. Tanah yang pernah kita sujudi itu akan menjadi saksi nanti di akhirat. Bahkan ketika kita mati, tanah itu menangis. Ini dalil kenapa kalau sholat jangan di satu tempat saja. Sholat boleh di barisan pertama, kedua, ketiga. Cek santri teh mah. Jadi sholat di barisan pangakhirna wae. Coba atuh barisan panghareupna atuh ngarangke loba saksi urang ketika urang maot. Sajadah nu itu, sajadah nu ieu, nu itu kan genah. Karena semua tanah di dunia ini bisa dijadikan tempat sholat. Itulah keistimewaannya umat Nabi Muhammad. Jadi umat Nabi Muhammad mah tanah bisa dijadikan masjid, kecuali tanah WC kuburan. Ya, tanah kuburan nggak bisa dijadikan sholat, nggak bisa dijadikan masjid. Jadi dina naon? Eta engke si tanah anu disujudan kurang, lamun ayeuna mah da moal tanah, ayeuna mah dikeramikannya kabeh oge. Eta engke keramik, eta sajadah anu pernah dipakai sujud ku urang bakal jadi saksi ketika orang maut pun eta bakal ikut ceurik. Ditambahan ini dia Rasulullah ngadauh, saha jalma anu ninggalkeun salat bari ngahaja, mohon maaf kata Rasul, aku bebas tanggung jawab. Artinya tidak bertanggung jawab, mohon maaf, tidak ada dalam tanggungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Are kumaha ke urang dina poe kiamat keur disiksa teh tulungan Muhammad. Abdi tipan umat Kanjeng Nabi, cek urang teh kitu nya, cek Muhammad saha ieu? Abdi Fahmi. Saha pamit teh? Umat Kanjeng Nabi. Emang saudara tala ada di tuna kalau di dunia tara tadi aku saha punten we enggak kenal tuh. Cek Kanjeng Nabi eta teh langsung. Wa qala sallallahu alaihi wasallam teruskeun, khamsu shalawatin. Ari 5 pirang-pirang salat kata bahuna anu geus nuliskeun huna kana itu khamsu shalawat sa Allah ala ibadi ka hambana Allah. Paman maka saha jalma ada anu ngalaksanakeun ieu man huna kana itu khamsu shalawatin 5 waqitihina kana pirang-pirang waktuna itu khamsu shalawat kunna maka bukti itu si khamsu shalawat nuron eta jadi cahaya wa burhanan jeung jadi dalil yaumul kiamati dina poe kiamat. Tenang kita. 5 salat yang kita lakukan, salat 5 waktu ini Allah tuliskan, Allah wajibkan kepada hamba-hamba Allah. Barang siapa yang melakukan salat pada waktunya, maka salat yang 5 waktu ini akan menjadi cahaya di hari kiamat dan akan menjadi dalil jalan buat kita. Ari batur mah pararoek na poe kiamat ieu mah cararaan we. Awakna jadi caang kacaangan. Subhanallah eta Mang Fahmi meuni caang-caang teuing. Bercahaya, wajahna bercahaya, badanna bercahaya. Ya. Batur mah hese leumpang oge ieu mah naon caang. Ternyata ada lampu, ada cahaya yang menerangi dia, itu adalah cahaya dari sembahyang 5 waktunya. Waman jeung saha jalma doya anu nganya-nyakeun ieu man huna kana itu khamsu shalawatin husira maka dikumpulkeun ieu si man ma Firaun sarta tangkorak Firaun wa Haman jeung si Haman. Jadi orang-orang yang biasa meninggalkan sholat atau orang yang menyia-nyiakan sholat itu nanti waktu kiamat akan dikumpulkan dengan Firaun dan si Haman. Tahu Firaun? Woi, hebat babaturanana berenang. Kenal Firaun kenal? Paham Firaun ya, bukan kenal, lawan kenal babaturan. Firaun itu adalah orang yang sudah dipastikan masuk neraka. Karena dia mengaku Tuhan, dia sudah memusyrikan Allah, dia sudah mengkufurkan kepada Allah. Innallazina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Kekal, pasti kekal. Tah jalma anu tara salat mangke bakal dihijikeun di neraka naon? Neraka wel. Jeung saha? Jeung Firaun, jeung Haman. Isaura si Haman teh anak buahna ieu. Firaun jeung Haman teh eta 1 tali 3 uang, ya. Ditambahan jeung Korun. Jadi Firaun, Haman dan Korun satu zaman. Dan ini adalah tipikal
orang-orang yang akan masuk ke dalam neraka. Seperti Korun. Korun itu adalah orang yang kaya raya tapi dia kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dia langsung dikubur hidup-hidup oleh Allah termasuk dengan hartanya. Disebut dengan harta Korun atau harta karun. Wa fi hadisin tawil. Jeung ari ieu eta jeung dina hadis tawil. Tawil teh naon? Panjang lain jangkung. Anna Jibril sanyana malaikat Jibril nazara eta lungsur malaikat Jibril ala Nabi sumping ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ngadawi Jibril ya Muhammad hai Muhammad la yataqabbalu moal narima saha Allah min tariki salati ti jalma nu ninggalkeun salat saumahu kana puasana itu tariki salat wala sedekah jeung teu moal narima kana sedekahna tariki salat wala hajau jeung moal narima kana hajina itu tariki salat wala amalu jeung moal amalu kana amal-amalna itu tariki salat wala zakatau jeung moal narima kana zakatna tariki salat wa tariku sholati jeung ari ninggal meninggalkeun salat mamal eta dilaknat fi Taurat dina kitab Taurat wal Injil jeung Injil wa Zabur jeung Zabur wal Qur'an jeung Al-Qur'an. Tariku sholati ari dia meninggalkeun salat yang zilu eta bakal turun alai kasih tariku sholat kula yaumin dina tiap-tiap poe walailatin jeung peuting naon al-qulah natin 1000 laknat wa al-safatin jeung 1000 benduih subhanallah. Malaikat Jibril ketika datang kepada Rasulullah berkata, "Hei Muhammad, Allah tidak akan menerima orang yang suka meninggalkan sholat. Tidak diterima puasanya. Tidak akan diterima pahala sodakohnya, pahala hajinya, pahala amal-amal soleh yang lainnya juga zakatnya. Karena dia meninggalkan sholat. Berarti sholat mah adalah amal yang paling utama di luar amal-amal yang lain. Sanajan puasana rajin, sanajan sodakona rajin, sanajan zakatna rajin, sanajan loba amal-amal solehna, tetap lamun teu salat mah moal ditarima kabeh oge. Atuh mendingan salat nu rajin, zakat tara sedekah tara, ngaco deui wae. Ngarah ka tari mah nu lainna maksudna. Jeung jalma anu sok ninggalkeun salat mah dilaknat oge, bukan hanya dalam Al-Quran, dalam kitab-kitab yang lain pun dilaknat, terlaknat. Atau jalma dilaknat mah hirup lagi sial wae atuh. Mentakan orang-orang yang suka meninggalkan sholat mah hirup lagi naon teu tenang. Keur beungharna teu tenang, komo keur miskina balangsa ka bina-bina. Makana ulah ninggalkeun sholat. Ditambahan deui dia orang yang meninggalkan sholat itu nanti pada waktu dia nanti hari kiamat akan terus-terusan mendapatkan setiap hari setiap malamnya 1000 laknat dan 1000 kebencian. Di dunia jeung di akhirat bakal menang laknat teh 1000 naon 1000 laknat jeung 1000 kebenduan. Pantesan sok dipikang wae ku baturnya. Sadar orang tabisinan aya nu salat teu ditarima kalaknat we. Wa innal malaikata jeung sanyanyana malaikat yal anuna eta ngalaknat malaikat huka itu tariki sholah min fauqi sapi samawat nurutan deui dina luhureun 7 pirang-pirang langit. Malaikat eta sanajan jauh ti urang tetep we ngalaknat ka jalma nu ninggalkeun salat. Kabeh ngalaknat modar sia, sial sia kitu beureunya, rusak sia kitu yang dilaknat ngaranna ngalaknat ya. Ya Muhammad, hei Muhammad tariku sholati ari santri sok ninggalkeun salat ma lahu eta henteu aya lahu ka itu tarik di sholat naon nasibun bagian fi huzuzika tina pirang-pirang nasib anjeun wala fi sapaatika jeung teu dina sapaat anjeun wala huwa jeung lain waridu tarik di sholat min ummatika ti umat anjeun di jalma anu sok ninggalkeun salat mah moal di aku umat Kanjeng Nabi. Mau menang syafaat Kanjeng Nabi jeung mau menang bagian di surga. Matakan urang kudu naon? Kudu daek salat. Bener minum bapak urangnya hayu bawel jeung comel terus nita salat kitu. Ngara urang teh tetep ka aku Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Ya Muhammad tariku sholari da mau ninggalkeun salat macana layu adu ulah dilayan pi marodina kegeringna. Bisi urang apa? Saha anu gering saya tak ulah ngalayan ulah. Lamun eta jalma sok katempona tara salat. Wala yutbau jeung ulah nuturkeun fi janazatihi teu kudu dituturkeun dianterkeun. Ngarah leumpang sorangan we ka ditu. Ka kuburanana.
jalma anu tara salat ketika maot teu kudu dianterkeun ka kuburanana. Wala yusallamu alaihi jeung teu kudu diuluk salaman. Apa jalma teh tara salat ulah kieu assalamualaikum, ulah teu kudu cicing we. Gitu. Lebih baik itu daripada mengucapkan uluk salam. Assalamualaikum teh doa apa? Semoga rahmat dan salam keselamatan untukmu. Teu hayang amat jalma tara salat. Geus dilaknat tol. Wala yuakalu jeung teu diwakilkeun wala yusaro wala yuakalu jeung ulah dibere dahar wala yusarobu jeung ulah dibere minum. Modar-modar tah. Aya jalma ngap tingali kurang jalma tara salat ieu mah ye. Hayang cai embung gitu. Mending kene modar maneh mah daripada hirup. Hirup oge jadi sampah hungkul. Ngaririweuh alam dunia maneh mah. Mending kene modar gitu kan we. Ya. Wala yusahabu jeung ulah dibaturan. Ingatkeun. Pugu preman dibaturan preman oge pengarane preman free man ya. Free itu bebas men. Jelma bebas. Bebas tara salat, tara naon saya mah tara. Kalah dibaturan asa gagah ngabaturan preman rek naon. Goreng ka cida aya jalma santri. Kalah ngabaturan preman, pugu tara salat. Gaya maksudna mah ngabaturan preman supaya salat kalah setan nu kabawa teu salat. Ari lamun orang cicing dina tempat anu bau maka bawa bau ya. Santri ngahiji jeung preman atau jadi bau santrina jadi disebut preman. Sok ayeuna kieu. Santri ngahiji jeung bangsat. Nya santri ngahiji jeung rampung. Di hiji waktu santri teh balik ti mana di pasantren. Papendak jeung babaturan perampok. Kemana ka dieu? Rek balik len, hayu. Cek si perampokna teh. Di tengah jalan kependak ku pendulu kenu lain. Anu apol teh motona menang ngarampok. Digebugan mah. Dipaehan, urang anu numpakna dipaehan deui sarua. Cek urang henteu urang ngiring-ngiring ngukur santri. Bohong sia, ngawado sia. Mah baturna ieu cenah. Pasti gitu. Eta pan ieu nyai kita bohong eta mah alasan. Mau kita mah disebutkeun santri. Tuh akibat urang ngahiji jeung rampok. Jadi kabawa goreng. Tapi lamun preman ngahiji jeung santri, oh tuh kabawa halus. Preman hayang ileunan hayangna teh ulin ka mana ka pasantren atuh jadi halus preman. Bahkan orang kudu kitu lamun urang alus ulah kabawa goreng gitu kadenya. Adwal balid ilal jalid syariatun. Jalma belet etanya virusna leuwih cepet. Lamun urang ngahijian kana jalma belet eta teh bakal cepet virusna. Ulah ngahijian jalma nu bodoh. Ulah hayang ilu ngareujeungan jeung jalma nu bodoh. Ke urang kabawa bodoh, tapi lamun jalma bodoh ilu jeung urang anu bodohna bakal kabawa pinter. Kaciri pinter padahal bodoh. Ya. Tak etak itu diantara cenah ulah dibaturan tah jalma untuk seminggakeun salat. Wala yujalas jeung ulah di barengan diuk. Wala dina jeung teu aya agama lahu ka itu tariku salat. Wala amanata jeung teu aya amanah biasana ge lahu kitu moal amanah moal. Wala hazon jeung teu aya nasib alus lahu ka itu tariku salat. Loba sialna kege. Fi rahmatillah dina rahmat Allah. Wahwa jeung ari itu tadi kesolah ma munafikin eta sarta jalma munafik kabeh bidarkil asfal dina neraka tingkatan panghandapna minan nar. Jadi jalma ninggalkeun salat mah bakal aya neraka panghandap-handapna dibarengkeun jeung jalma munafik. Tariku sholah ari jalma ninggalkeun salat yu doa eta bakal dilipat gandakeun laut tengah tariku sholahna azabu siksaan. Dipaini kalawan 2 kali lipat. Wayati jeung bakal datang ieu tadi ke salah yaumul kiamat dina poe kiamat wa qadhul. Jeung teman-teman dibelenggu naon diadahu 2 tanganan ke. Dina poe kiamat teh ditalian dibelenggu 2 tanganna ila unukin nepi kana pundukna. Eta ditalian nepi kana pundukna kieu we meureun tah. Kieu tah. Gitu. Wal malaikatu jeung malaikat yadribuna neunggelan. Malaikat naon dia? Malaikat Malik penduduk neraka molotot jadi sebenarnya ayam malaikat nu tara seuri. Saumur hidupna tara seuri malaikat naon? Malaikat Malik tara seuri eta mah. Setiap ayam makhluk masuk teh langsung dipolototan. Awas ya. Gitu ya. Bari tunjuk teh. Sia asu disiksa ku aing gitu beunannya. Eta malaikat Malik mah tara seuri cenah. Cenah. Pernah di malaikat Malik? Malaikat Malik itu malaikat jahanam. Jadi lamun aya santri tara seuri eta berarti keturunan malaikat jahanam. Watu tahu jeung dibuka lahu katariku sholah naon jahanam neraka jahanam terbuka
tenutup. Paya dulu terus asup ieu si tariki solah fi babiha dina panto neraka jahanam kasahmi bagaikan panah. Asupna cepetnya. Kabawa angin langsung ketarik berenannya. Non asup langsung. Ari jalma ahli surga moal katarik ieu jauh neraka mantakannya. Moal aya bahasa kapohoan. Wah Allah salah ngasupkeun jelma kuduna ka neraka kana surga moal. Jadi sudah otomatis zaman ayeuna kan otomatis ngomong kayak di mana di hari kiamat katarik langsung mana nu loba dosa katarik langsung ke neraka gitu nya. Termasuk di diri cenah kitu langsung terbuka bagaikan panah langsung asup. Payawi terus asup ieu turun ieu si tariki solah ala rosihi kana sirana heula jadi naon? Jadi asup ka neraka teh lain sukuna heula kalahna sirana heula. Ingda korun mungguh korun barengan jeung korun wahaman jeung haman pidarkil aspa minan nar tina neraka. Tariku solari jamun niagan salat iza rupiah di mana-mana diangkatkeun naon aluk matuh wapan ilapihi kana cangtemna. Qolat maka ngucap ieu lukmah lahu ka itu si tariku salat. Lamun aya jalma anu ninggalkeun salat dina poe kiamat diberi dahar eta huwapan-huwapanna bakal ngomong cenah kieu. La'anakallahu ya adwallah. La'anaka muga-muga ngalaknat ka anjeun saha Allah ya adwallah hai musuh Allah. Takul ngadahar anjeun rizqallahu kana rezeki Allah tetapi wala tu adih teu ngalaksanakeun anjeun faraidahu kana kewajiban Allah. Bari-barinan asup teh kadaharan teh kieu beunannya. Semoga laknat untukmu hai musuh Allah. Kamu berani aja dapat makan rezeki dari Allah tapi enggak pernah melaksanakan kewajiban Allah. Qati'u salat ari jamal ninggalkeun salat cenah ya tabarra'u eta bakal leungit min huti itu qati'u salat naon asaubu pakaian fi jasadihi dina badanna itu si qati'u salat ieu kudu aya nu ngabuktikeun nya jalma anu tara salat engke eta bakal leungit pakaianna na jasadna wa yaqulu jeung bakal ngucap lahu ka itu si qati'u salat teh si saupna nya laula ansahoroni lamun henteu ngahinakeun ka kaula saharobi pangeran kaula laka ka anjeun la paror tu maka tangtu kabur kaula min kaki anjeun. Ecek boeh kain kapan yang dipakai oleh mereka yang meninggalin salat eta bakal ngomong eta kain kapan teh kana eta kana jaman salat teh lamun henteu ngahinakeun ka kaula ieu pangeran kaula teh hayangna manggeus kabur naon gengsi. Kain kapan saja malu menutupi pakaian orang yang ninggalin sholat. Kayak ngomong eta sebenarnya aing teh hayang deket maneh teh cek naon teh cek kain kapan teh. Lamun orang ditakdirkeun mah cekin kapan hayang kabur-kabur aing mah di dieu teh. Bau maneh teh hina aing teh jeung dia teh kitu beureunan. Lamun cek bahasa teh mah lamun bisa ngomong teh mah gitu. Qati'u salat ari jalma anu ninggalkeun salat iza kharaja eta di mana-mana kaluar ieu qati'u salat min baiti dina imana qati'u salat qala maka ngucap naon al baitu imahna oge la sahibaka henteu ngarejengan ka anjeun saha Allah bisa parika dina leumpang anjeun wala khalfaka jeung moal ngagantikeun Allah ka anjeun fi asarika dina tapak anjeun wala ada jeung teu ngabalikeun Allah ka anjeun ila ahlika ka keluarga anjeun saliman anu salamet halna salamet. Eta imahna oge bakal ngalaknat deui. Sampai ngomong eta ketika keluar jalma anu salat anu tara salat teh nya ti imahna keluar cek imahna teh Allah moal ngabarengan tina perjalanan anjeun, Allah moal ngagantikeun hasil usaha anjeun, Allah moal ngabalikeun anjeun ka keluarga dalam keadaan salamet. Mudah-mudahan modar we maneh. Mudah-mudahan sial maneh, mudah-mudahan rugi maneh. Jadi imahna oge, pantona oge eta ngadaokeun goreng ka jalma anu tara salat. Qati'u sholati ari jalma anu ninggalkeun salat mal'unun eta dilaknat fi hayati dina hirupna qati'u salat. Wa ba'da mamati jeung dina sabada mautna qati'u salat jelas. Orang yang meninggalkan salat mah orang yang tak pernah sholat mah itu selama hidupnya dan sudah matinya dalam keadaan hina selalu dilaknat. Qati'u sholat ari jalma ninggalkeun sholat yang mutu eta bakal maut. Qati'u sholat Yahudian halna Yahudi wa yub'asu jeung dihudangkeun ieu qati'u sholat Nasronian halna Nasrani. Keur di dunia si eta mah hirupna sok ninggalkeun sholat pas keur mautna oge eta dalam keadaan naon cenah Yahudi. Engke teh diajakan zikir teh
keur koma keur sakarat teh yeuh la ilaha illallah kalah cengar cengir atau pelutat pelotot atau kaos musieun begitu tah nya karena naon tara salat teh jeung engke geus maot pas dihudangkeun tina alam kubur teh dalam keadaan Nasrani ditanya marrobuka siapa Tuhanmu teu apal kalah naon kalah Yesus Kristus eta mah kumaha teh dan di bahasana wa yu'asu nasraniyan qala Imam Syarani wallahu alam bisawab robin fa'na